Anjing, enggak ngamu. Rajang, Rajang. Rajang cek itu cek yang gauran. Sok. Kenapa gua aja. Aku mama itu dua ton anak. Dami sih mah, Cep. Mau so, atuh bari uga sok bari diukeun, bari diukeun, bari kadengkeun. Diukeun. Sok. Lagi nu mantap. Heeh. Mas diciduhkeun can geuna. Sintrek. Sok, disintrek sok, Mam, sok. Ya dibalik. Damis. Kurang anjing diwesun. Ah, ah, ame cagar. Ah, sok repes sok. Ngesak. Cagar. Kok mau dikorot ku cintanya? Cinta mah epeng lah dikorot tuh sini mewek. Ya, amis. Masa atas.